Dina lolongkrang istirahat gawe biasa anu dilakukeun ku kuring nyeta ngobrol jeung babaturan sapagawean. Sok sanajan kuring kakarek wawuh di tempat gawe, tapi kuring geus ngarasa deket jeung dua urang batur gawe anu ngaranna Rahayu jeung Agus. Kusabab digawe teh digeder unggal poe, nya kuring lamun beres digawe tara langsung balik ka imah. Nu jadi lantaran rada lumayan anggang ti imah ka tempat gawe teh. Kuring balik ka imah saminggu sakali. Kusabab kitu kuring disiapkeun imah keur kuring istirahat. Malah aya dua imah anu dipake tempat istirahat. Lolobana babaturan mah mun parang peuting istirahat sok sare di imah anu lumayan lega tur gede. Nya resep ngarariung. Tah ari imah nu hiji deui mah imahna leutik jadi jarang dipake sare. Da puguh keur kuring oge ari resep nama di imah anu lalega supaya lamun taya pitunduheun bisa ngadon ngobrol heula. Yuk, poe naonnya urang mimiti gawe teh yuk. Ya, maneh mages pohoannya jadi jalma teh. Can oge saminggu. Pohoan dirinya mah. Lainnya kuring mah poho deui euy. Harita teh Salasa teh perbonya. Salasa. Da eta atuh maneh mah datang ke tempat gawe teh. So, paneri wae. Maklum terenging harapan bulan puasa ieu teh. Karege poe Sabtu atuh ayeuna teh. Jadi kakarek 5 poe lah kurang lebihnya. Keur kuring uplek ngobrol jeung Rahayu, kurumuy Agus nyamperkeun. Agus datang beri mawa dahareun. Malahan terus nawaran ka kuring duaan anu keur ngobrol. Sajabana ti nawaran dahareun, malahan si Agus nawaran cai kopi sagala. Sigana wae si Agus matak nawaran dahareun teh manehna geus balanja ti warung. Da eta katinggalina ku kuring manehna bari ngajingjing kantong keresek anu dieusi ku dahareun jeung sababaraha bungkus kopi. Bade ngopi? Wah, kabeneran atuh. Pas pisan we kieu mah. Ngopi geura. Eueuh dahareun atuh. Nya dieu kuring ka warung meuli dahareun jeung kopi supaya tetep cenghar. Ngarah ngobrolna bari teu ngalenggut. Pas pisan sakalian atuh lah panginjukeun. Sakalian ninyu kopina 3 gelas we lah. Siap, Bos. Kuring ngajak ka Rahayu jeung Tatang
pindah ka imah anu jarang dicicingan ku anu sejen teh. Maksud supaya lamun sare teh moal kagandengan ku nulian. Jadi kuring bisa sare tumanina hari istirahat di imah anu hiji deui mah. Sok sanajan leutik tapi cukup we ari keur tiluan mah. Rahayu jeung Agus oge daekeun diajak pindah imah teh. Sanggeus kuring tepi ka imah anu hiji deui, kuring teu langsung ngagoler sare. Tapi anger we, seperti biasa, kuring ngadon ngobrol heula. Ngobrol ngaler ngidul, pada nyeritakeun pengalaman masing-masing. Kuring ngobrol di tengah imah, bari geus nyiapkeun anggal bisi tunduh, tinggal ngagoledag teu kudu sare di kamar. Ceuk pangrasa, kuring sok sanajan sare di tengah imah oge, da geunaheun tinimbang di kamar sigana teh matak hareudang. Lila kalilaan mah teu burung we kuring tiluan ngarasa tunduh. Nya antugna ngobrol teh bari tinggal loler. Malahan si Rahayu mah geus kadenge kerek. Manehna geus sare manten leuwih ti heula. Sanggeus Rahayu sare, tinggal kuring anu masih keneh rada cenghar. Sanggeus dua urang batur kuring sare, nah kuring jadi asa ngarasa cuang cieung. Nu diajak ngobrol geus pareureum. Harita mimiti ku kuring karasa asa aya hawa anu beda. Jeung kuring aya di imah eta teh asa nyorangan. Tuluy kuring ngaguya-guya si Rahayu anu geus kerek nyegrek. Yuk Rahayu. Ongkorek maturan ngobrol. Nah, kelas sare gening. Yuk. Ye. Hudang atuh. Aduh, gondok kene tunduh pisan ieu mah geus we atuh ke ngobrolna isukan deui lah. Kuring can aya pitunduheun ya yuk. Jeung dengekeun. Urang jadi ngerasa keung ya. Si Rahayu jeung si Agus teu bisa dihudangkeun. Maranehna sarare bangun anu tibra pisan. Nya kuring oge nyobaan peureum. Tapi da kusabab teu tunduh teh lain sare. Kalaka jadi ngalamun anu teu pararuguh. Anu ngabalukarkeun nambahan rasa kakeung. Basa kuring keur peureum hayam. Wios atuh direncanganku abdi upami teu aya rencang mah. Saha eta? Teu puguh-puguh aya sora awewe anu nyarita. Eta sora jelas kadengena ku ceulik kuring. Malah kontan kuring ngorejat. Kuring cengkat tina ngagoler. Barang kuring cengkat tina ngagoler, nah geuning teh sasaha deui. Salian ti si Rahayu jeung si Agus anu geus sarare.
Sia jantung jadi ratu tutunggulan, bulu punuk cing puriding. Geus teu gue eta sora anu bieu kadenge teh, ceuk pikiran mah lain sora jelema. Kuring langsung ngagoledag deui ngagoler bari ngadeukeutan. Teu sirikna rapet ngadeukeutan awakna si Rahayu. Kuring oge nyobaan ngahudangkeun si Agus, tapi sarua we teu hudang-hudang. Bangun anu kacida tuluh pisan. Panon ku kuring dipaksakeun dipereumkeun. Malah semuti pepreket saking ku hayang sare tibra siga si Rahayu jeung si Agus. Tapi kuring ngarenjag sebab karasa aya nu noelan kana awak kuring. Eta anu noelan teh karasana meuni karasa tiis. Bari rasa sieun. Kuring bentak. Bari ninggali kapal lebah anu ngarasa noelan. Tapi basa kuring bentak. Tetep we eueuh sasaha. Geus yakin eueuh sasaha. Kuring langsung dikurumun ku sarung bari awak ngadeg-deg. Hatema kukulutus nganahakeun ka si Rahayu jeung ka si Agus anu miheulaan sare. Basa sirah dikurumun ku sarung. Kuring ngarenjang deui. Sabab kadenge aya sora anu maralak kana genteng imah. Atuh harita mah kuring beuki sieun. Kuring beuki ngarasa keung. Karasa deui ku kuring aya anu noelan ngaguyah-guyah kuring. Anu keur dikurumun ku sarung. Sanajan bari jeung sieun, kuring penasaran kanu noelan. Barang sarungku kuring dibuka. Kacida kuring rewasna sabab katinggali anu noelan kuring teh salah seorang awewe anu katinggali nangtung sagigireun kuring. Tinggali kitu kontan kuring ngorenjat sarta panon ngawaskeun ka eta awewe anu keur nangtung. Panonna eta awewe nutup seukeut ka kuring. Sarta manehna terus semua anu imut ngajak seuri ka kuring. Tinggali kitu mah kuring jadi undur-unduran. Kusabab ningali eta awewe teh. Terus ngagupayan ka kuring. Kuring dak dumadak teu bisa nangtung. Sabab suku karasa leuleus teu wasa dipake nangtung. Kusabab sieun antungna kuring bari ngorondang maksud rek ninggalkeun eta patempatan. Kuring hayang ini teh eta tempat. Sabab nu keur sarare teh si Rahayu jeung si Agus teh teu bisa dihudangkeun ku kuring. Bari ngorondang. Hariku korondangan kuring keluar ti eta imah. Maksudna rek ka imah anu hiji deui anu biasa dipake ngarumpul ku jalma lobaan. Biwir jadi balabab belebeb. Maksud mah rek minta tulung. Tapi sigana wae matak moal kaharti ku anu ngadenge. Kabeneran di imah sahiji deui mah masih kena aya nu can sare. Nya kuring ditulungan ku manehna.
Kuring teu waka cacarita ngeunaan kajadian anu cikeneh ka alaman. Awak karasa leuleus, lungse, sarta kuring terus ngagoledag milu sare di tengah imah anu kasampak. Geus loba babaturan oge anu geus salare di dinya. Antugna mah kuring oge bisa sare nepikeun ka beurang. Kajadian kuring lilir sanggeus dihudangkeun ku salah saurang babaturan. Jaka karek we sanggeus beurang mah kuring maksakeun ngadongengkeun kajadian anu tadi peuting karandapan ku kuring. Malah ti harita kuring tara daek sare di imah anu basa kuring disampeurkeun ku juri. Malah kuring tara daek sesoranganan lamun peuting aya di imah. Kulantaran kuring ngalaman dipanggihan ku juring.